bulb Bismillahirrohman Irohim nassi kene nyaryken pangbatalan salat Ayak kantu nomor kas 11 Watako duumi ala imamihi wat ko duumi sare kas 11 na mihalaaan ala imamihi ka imamna itu mu Birruk na ini kalawan dua rukun fili yai anu bangsa pagawean dua nana watakholupi sarang tinggalin bihima watakholupi sarang tinggalin ti imam bihima kalawan dua perkara atau dua rukunnya biggoeri udrin kalawan te aya uddur Salajena nomor 11 Anu mantak ngebatalkinkana sala nyaeta mihelaan kaimaam na kalawan dua rukun anu bangsa pagawean dua nanak Attawating lenti imam ku dua rukun bari hente aya udhur Conto mihelaan kaimaam ku dua rukun fi liin makmum ruku tulu, cengkat tina ruku intidal tuluy turun sujud sedang imam nak masih keneh nangtung contoh anu tinggalin ti imam kedua rukun fi'li imam ruku tului cengkat tina ruku intidal tuluy turun rek sujud sedang makmum masih keneh nangtung sabab na batal sabab na batal te, sabab bahsal mukhalafah kacidan yulaya anak-anak tapi lamun ayah udur mah hentu batal Ari udur dinami helaan nyeta poho atau hentu nyaho Ari udur dina tinggal henti imam Loba gitunya Di antarana hiji Karena laun bacaan anak gitunya Kecepatan anak nomor kedua Nyaho yen manehna hentu maca patiha Sedang imam nages Ruku nomor katilu Poho hentu maca sehingga imam naruku kai na memeh ruku jeng liana tapi lamun miholaan atau tinggal nana ngankur hijrukun mah eta untuk mantak batal sanajan eta kiki tuan teh haram gitunya titik salahjanglah nomor ke-12 watuti ko is salaati cekap polanya wall alam bis wa gantung nomor 12 berarti